Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi. Faslun fi mahiyatil ilmi wal fiqhi wa fadlih. Faslun ari ieu eta hiji fasal fi mahiyatil ilmi nu tetep ieu pasal dina mertelakeun mahiyahna ilmu, hakikatna ilmu, esensina ilmu, wal fiqhi sareng fikih, wa fadlihi sareng kautamaan fikih. Qala parantos ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah, kana dawuhan anu neme. Talabul ilmi ari milarian kana ilmu, faridatun eta hiji kaparduan ala kulli muslimin kasaban-saban muslim pameget, wa muslimatin sareng kasaban-saban muslim istri. I'lam kedah uninga anjeun muhtob guer muayyan bi annahu kana sayaktosna kalakuan la yaftaridu teu narima fardu ala kulli muslimin kasaban-saban muslim pameget, wa muslimatin sareng kasaban-saban muslim istri naon tolabu kulli ilmin nyuprih kana saban-saban ilmu, bal yaftaridu balik tak narima fardu alaihi ka itu kulli muslimin wa muslimah naon tolabu ilmil hali nyuprih ilmu bangsa tingkah, artina ilmu nu dipika butuh harita keneh ilmu anu urgen. Kama barina tetep sapertoskeun perkara yuqalu parantos dicarioskeun naon afdalul ilmi ilmul hali wa afdalul amali hifdul hali. Afdalul ilmi ari pang utama-utamana tina ilmu, ilmul hali eta ilmu nyaho kana tingkah, ilmu nu kudu dipake harita keneh. Wa afdalul amali sareng ari anu pang utama-utamana tina amal hifdul hali eta ngaraksa kana tingkah. Wa yaftaridu sareng narima pardu alal muslimi ka jalma muslim naon tolabu ilmi ma nyuprih kana ilmu na perkara yaqau tumiba itu ma lahu pikeun itu muslim fi halihi dina tingkahna itu muslim fi ayyi halin dina anu mana bae tina tingkah, atanapi fi ayyi halin dina tingkah nu mana bae kana kabuktosan itu muslim. Fa innahu mangka sayaktosna kalakuan labuda eta teu meunang henteu lahu pikeun itu muslim minas solati tina solat, fayaftaridu mangka narima pardu alaihi ka itu si muslim naon ilmu ma nguningakeun kana perkara yaqau tumiba itu ma lahu pikeun itu si muslim fi solatihi dina solatna itu si muslim biqadri ma kalawan ukuran perkara yuaddi nyumponan itu ma bihi ka itu si muslim pardos solati nyumponan kana kaparduan solat. Wajibu sareng wajib alaihi ka itu muslim naon ilmu ma nguningakeun kana perkara yaqau tumiba itu ma lahu pikeun itu si muslim biqadri ma kalawan ukuran perkara yuaddi nyumponan itu ma bihi ka itu si muslim al wajiba kana perkaraan wajib. Li annama karena sayaktosna perkara yutawassalu dijadikeun cukang lantaran itu ma bihiku itu si muslim ila iqamatil fardi kana ngadegkeun kana kaparduan yakunu eta bukti itu ma yutawassalu bihi ila iqamatil fardi fardon eta kaparduan. Atawa mun dina kaidah usul fikih mah malayatimul wajibu ila bihi fahuwa wajibun, perkara anu kawajiban moal sampurna angin ku eta perkara teh jadi kawajiban. Wa masareng ari perkara yutawassalu dijadikeun cukang lantaran itu ma bihi ku itu si muslim ila iqamatil wajibi kana ngadegkeun kana perkaraan wajib yakunu maka kabuktosan itu ma wajiban eta perkaraan wajib. Wa kadzalika sareng nya kitu deui sapertoskeun salat dina pada wajibna
Fisaumi wajib pikeun seorang muslim nganyahokeun kana perkara anu berkaitan jeung puasa. Takdirna fisaumi teh yaftaridu alaihi ilmu ma yaqaulahu fisaumi wa zakati sareng dina zakat. Ingkana upami kabuktosan lahu eta tetepikeun itu si muslim naon malun harta, hartosna gaduh harta anu tos nisab zakat. Wal haji sareng wajib nguningakeun ilmu tentang haji. In wajaba upami wajib itu haji alaihi ka itu si muslim hartosna eta muslim teh tos istitoah. Wa kadzalika sareng nya kitu deui sapertoskeun itu madzkur fil buyui wajib nguningakeun kana ilmu nu berkaitan tentang jual beli. Takdirna yaftaridu alaihi ilmu ma yaqau lahu fil buyu. Ingkana upami kabuktosan itu si muslim yattajiru eta sok dagang itu si muslim. Kila parantos dicarioskeun li Muhammad ibnil Hasani pikeun Muhammad bin Hasan rohima muga ngarahmat ka itu Muhammad bin Hasan saha Allahu Gusti Allah taala maha luhur Allah. Naon ala tasnifu kitaban fi zuhdi cariosan anu neme. Ala tasnifu na teu ngarang anjeun ya seh kitaban kana hiji kitab fi zuhdi nu tetep itu kitab ngabahas tentang zuhud. Qala ngawaler itu Syekh Muhammad bin Hasan sonnaftu kitaban fil buyui kana jawaban anu neme. Sonnaftu parantos ngangit abdi, parantos ngarang abdi kitaban kana hiji kitab fil buyui nu tetep itu kitab mertelakeun masalah jual beli, yakni ngamaksad Syekh Muhammad bin Hasan az-zahidu ari jalmi anu zuhud man eta jalma yataharruzu sok ngaraksa itu man ani subuhati tina pirang-pirang perkara subhat wal makruhati sareng ngaraksa tina pirang-pirang perkara anu makruh fit tijarati dina dadagangan. Artina ditaroskeun tentang masalah zuhud diwaler ku kitab anu ngabahas tentang jual beli sebab moal pati-pati seseorang zuhud lamun caliwura dina jual belina. Wa kadzalika sareng nya kitu deui sapertoskeun itu madzkur seueutingnya rujuna. Yajibu wajib tolabu ilmi ma yaqau lahu takdirna teh fi sairil muamalati dina sasesana masalah muamalah wal hirofi sareng pirang-pirang padamelan. Wa kuluman sareng ari saban-saban jalma istagola katungkul itu si man bisaiin kana hiji perkara minha nu tetep itu se tina muamalat yaftaridu eta narima fardu alaihi ka itu si man istagola bisaiin minha naon ilmu taharruzi nguningakeun kana ngaraksa anil harami tina pangharaman fihi dina itu syai. Wa kadzalika sareng nya kitu sapertoskeun madzkur yaftaridu narima fardu alaihi ka itu siman naon ilmu ahwalil qalbi nguningakeun kana pirang-pirang tingkah hate minat tawakkuli nyatana tawakal wal inabati sareng kembali ka Allah wal khosyati sareng sieun ku Allah war ridho sareng ridho ka Allah. Fa innahu karna sayaktosna ilmu ahwalil qalbi waqiun eta anu tumiba fi jami'il ahwali dina sakabeh pirang-pirang tingkah. Jadi ilmu ahwalul qalbi mah eta mah tumiba atawa terjadi dina saban-saban perkara rek eta mah dina masalah jual beli rek eta mah dina masalah ibadah kumargi sakitu ilmu ahwalul qalbi mah wajib pikeun sasaha ngajina kitu. Wasaraful ilmi la yakhfa ala ahadin idh huwa mukhtassun bil insaniyah
wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa baraka wasallam.